Ruhani mah teu perlu dahar, teu perlu nginum. Nu perlu dahar mah awak. Ruhani mah teu perlu jima, ruhani mah henteu pernah hees. Nu hees mah mata ieu, ruhani teu pernah hees. Nu mantak ketika urang hees, ruhani teu betaheun ngalayang kaluar. Ngimpilah urang mun kapangih jeung naon-naon, ketika geus datang ka waktuna asup deui teu hees ruhani mah. Timimiti diciptakeun ku Gusti Allah, ruh diasupkeun ka awak urang teu hees. Nu mantak aya impian-impian ieu awak urang anu hees mata zahir. Nah, deuk ka Allah kan sumuhun. Saha nu dituturkeun atuh deuk ka Allah? Saha nu geus wau ka Allah? Saha nu geus wau ka Allah? Kangjeung Nabi. Kangjeung Nabi mah teu ka zamanan, saha sahabat. Sahabat geus sarua tabiin. Tabiin teu ka zamanan, saha atba tabi. Atba tabi teu ka zamanan, saha tu guru urang nu ngabehat urang. Sok tuturkeun eta. Urang nuturkeun guru urang sarua jeung nuturkeun guruna. Nuturkeun guruna guru urang sarua jeung nuturkeun guruna guru urang. Saurang nuturkeun guruna guru urang sarua guruna guru. Tuh kan. Dikul mantak di Qur'an age kul intum kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ente deuk ka Allah ca Kangjeung Nabi tuturkeun kula. Atuh Kangjeung Nabi nang geus eueuh sarua bae. Ente deuk ka Allah ca guru tuturkeun ka Kangjeung Nabi. Guruna geus eueuh deui, ente deuk ka Allah tuturkeun guruna anu ngaguru ka Kangjeung Nabi. Atuh terus bae pa guru. Nah, nu matak dibombardir ku Wahabi, tidak ada silsilah-silsilahan, dibombardir ku Muhammadiyah, tidak ada silsilah-silsilahan. Deuk ka Allah mah cukup baca Quran. Atuh pek-pek teuing, ngan datang ka mana coba nyana kekuatan beatna. Moal bisa. Urang kan nuturkeun guru. Tah, mulai. Nah, timimiti dunia kudu ditinggalkeun cak guru. Kemudian makhluk kudu ditinggalkeun, numancak guru torekat sok macem-macem. Tinggalkeun dunia kusianya, guys. Makhluk tinggalkeun nya. Siap boga pamajikan, boga neuleuh aing. Sigi, bagus teh pamajikan sih. Tinggalkeun teh pamajikan sih. Ayo, jang aing. Guru torekat oplok. Goblok teh guru torekat. Hibahkeun ka aing. Aing kan guru sia. Aing resep.